Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa usulihi wa furu'ihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alibatihi tahirin ashabil kiram wa thumma hadiyatan ila arhi jamil anbiya'il mursalin wal awliya wa syuhada was salihin wal ulama wal musannifin al qur'an mufassirin wa fuqaha wal muhaddithin wasadati sufiyati muhaqqiqin wa ila arwahil ayyamatil arba'atil mujtahidin muqallidin fi din malaikatil muqarrabin khususan ila ruhi sultanil rasyid Abdul Qadir Ajalin qaddasallahu sirrah wa nakhususan kami masjid Abdul Ulama wa kami wa thumma ila jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi wa magharibiha bariha bahriha khususan abana wa mahatina wa jadadana jadatina akhiratina wa amamana wa amatina wa liman lahum afun alina wa liman awsana wa li ikhwanina wa lima syaikhina wa khususan ila ruhi miliki ismail mahdi wa ila ma'bana miliki jadimahu wa ila ruhi mustajin wa ruhi wa ila jami'in wa nakhusu khususan wa sanfadal kitab asyha alamah fi hajali masum wa nabi wa rabbi wa naqba lahum al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Halaman Kak 42 kurang wihan sakdik tina al-mithalul khamis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-mithalul khamisu ari mithal anu kalima eta thubutu syahri ramadhana wa syawalin. Menetapkan 2 bulan Ramadan sareng Syawal. Fa fi hadzal zamani maka eta tetep dina ieu zaman ay mudhu nisfi qarnin taqriban fi Indonesia masalan tegasna sejak pertengahan hampir pertengahan abad di Indonesia saumpamana yathuru bainal muslimina menyebar di antawis kaum muslimin naon jadalun perdebatan wa miraun sareng bantahan haula thubutis syahra ini terkait penetapan 2 bulan Ramadan wa Syawalin. Ramadan sareng Syawal. Dita'yini awali Ramadana untuk menentukan awal Ramadan libetida isaumi pikeun mengawali saum. Wa Syawalin sareng Syawal li'idil fitri pikeun Idul Fitri. Janten misal anu kalima teh ieu saperkawis penetapan awal Ramadan sareng awal bulan Syawal. Nah, hampir setengah abad contohna di Indonesia sok janten perdebatan perkawis iraha awal Ramadan, iraha awal Syawal. Kemudian nyata wa nahnu sareng abdi sadaya maksana kayak Ali Ma'sum eta nanusohu menasehati abdi sadaya zawis sya'ni kanu ngagaduhan tingkah atanapi ka para ahli ayu fasilu kana yen memperinci atanapi ngajelaskeun saha zawis sya'ni fil mas'alati dina persoalan birruju'i kalawan ngarujuk ilal kitabi kana alkitab Al-Qur'an was sunnati sareng sunnah wal i'tisami jeung berpegang bihablillahi kana tali Allah jami'an kalawan sakabehna wajtina bitafarruqi jeung ngajauhan perpecahan
fa inna bada asyami maka sanyana ari awal puasa wa yauma idul fitri jeung poe idul fitri eta min sya'airillahi ta'ala diantawis syiar Allah ta'ala wa min ma'alimi tauhidil kalimah jeung diantawis simbol kesatuan kalimah ala kalimatit tauhidi di atas kalimat tauhid wa huna jeung ari dina itu thubutus siam wasyawal eta tahqiqatun kajian pirang-pirang kajian ilmiyatun anu ilmiah wa syar'iyatun anu sabangsa syara bersifat syara qauma anu ngaralaksanakeun biha kana itu tahqiqat saha immatun alamun para imam anu agung kana kabuktian min nataijiha eta min nataijiha diantawis kesimpulanan itu tahqiqat naon an alimna yen terang urang sadaya kahiji anna imatal madzahibil arba'ah sanyana ari pirang-pirang imam madhab al arba'ati anu opat eta ajma'at sepakat a'immatul arba'ah ala anna syahra ramadhana kana sanyana ari bulan puasa bulan Ramadan eta la yathbutu henteu ditetapkan itu syahrul Ramadan illa bi ahadi amroini kajaba ku salah sahiji dua hal dua urusan dua perkara kahiji ru'yati hilalihi ningali hilalna itu awal Ramadan au ikmali sya'bana atawa nyampurnakeun bulan Sya'ban salasina kalawan 30 naonana yauman poena idza kana di mana-mana kabuktian eta hunaka dina itu subut naon ma yamna'ur ru'yah perkara anu ngahalangan mencegah itu ma ar-ru'yata kana pandangan min ghaimin diantawisna kulantaran mendung au dukhonin atawa haseup au gubarin atawa debu au nahwiha atawa saumpamana itu salasah ghaim dukhon gubar janten anu sok janten perdebatan selanjutnya nyaeta saperkawis penentuan awal Ramadan atanapi awal bulan Syawal nya margi sok beda-beda kadang-kadang mah taya tadi atos bahwa Syekh Ali Ma'sum menasehati seyogianya ka para ahli itu kemudian menjelaskan secara terperinci kumaha saperkawis penentuan awal Syawal sareng awal Ramadan sareng awal Syawal sabab salaresna ieu teh permulaan awal puasa sareng awal Syawal itu janten salah sawia syiar tauhid gitunya maka lamun kemudian terjadi perbedaan perpecahan gitunya ieu teh syiarna moal efektif gitunya batur teh ningali meureun kumaha orang Islam teh sekedar untuk mengawali ibadah saum jeung merayakan hari raya wae Idul Fitri parasea gitunya ieu tangtos bukan pemandangan yang baik kirang langkung sapertos kitu janten itu boleh dilakukan atau sebaiknya dilakukan tos we pasrahkeun ka para ahli untuk menentukan iraha awal Ramadan iraha awal bulan Syawal jeung aranjeuna memang anu kemudian menekuni atau mendalami kajian-kajian penghitungan iraha awal bulan Ramadan iraha awal bulan Syawal teh ya memang melakukan kajian-kajian ilmiah anu sabangsa syara janten henteu gampil atau henteu bisa dilakukan oleh sembarang orang tapi orang tiasa kemudian terang karena kesimpulan-kesimpulan kajian-kajian tersebut anu kahijina anna immatal madzahibil arba'ah sanyana ari para imam madhab anu opat eta ajma'at sepakat ala anna syahra ramadhana kana sanyana ari bulan Ramadan
eta la yathbutu henteu diputuskeun itu syahrul Ramadan illa bi ahadi amroini kajaba ku salah sahiji dua hal. Ru'yati hilalihi ku ningali hilalna itu syahrul Ramadan jantan menentukan awal bulan Ramadan teh ya atas di logat tadinya. Menentukan awal bulan Ramadan teh hanya ada dua metode anu kemudian disepakati ku para ulama. Hanya ada dua metode. Pertama, ru'yah hilal. Kuningali hilal. Atanapi nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Gitu nya. Nah, kemudian proses ningali hilal itu hanya bisa dilakukan lamun henteu kahalangan ku mendung atanapi asap atanapi debu atawa hal-hal anu sabangsana. Karena menentukan hilal itu awal bulan itu kan orang ningali bulannya, ningali bulan anu masih keneh ngora, bulan sabit. Nah, itu salah satu metode anu dianggap boleh dilakukan ketika orang bade nentukeun awal bulan Ramadan. Eta kahiji kuningali hilal, ya, kuningali hilal. Anu kaduana nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Soalna kieu, naha aya opsi menyempurnakan bulan Sya'ban jadi 30 poe, margi kadang-kadang henteu katawis. Ya, ketika melakukan ru'yatul hilal tapi ternyata teu katingali bulanna teh. Maka lamun kasusna sapertos kitu teu aya nu menyaksikan, teu aya nu ningali ya. Maka sempurnakan bulan Sya'ban jadi 30 poe. Nah, tos sampurna bulan Sya'ban 30 poe, maka hari selanjutnya itu ditentukan sebagai awal bulan Ramadan. Karena jadi lamun teu katingali ya hilal, maka sempurnakan menjadi 30 hari dina bulan Sya'ban kan. Sya'ban tuluy Ramadan tuluy Syawal kan gitu. Nah, sampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe lamun teu katempo hilal. Nah, hanya ada dua metode itu untuk menentukan iraha awal bulan Ramadan. Wihandi kahiji ku cara ru'yatul hilal, nu kadua ku nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Nu kaduana wa annahum jeung sanyana ari madzhabul arba'ah, a'immatul madzahibil arba'ah eta ajma'u sepakat saha maranehanana nyaeta imam madzhab aidon deui ala anna dukhula syawalin kana sanyana ari asupna bulan Syawal eta yathbutu ditetapkan itu dukhula Syawal kadzalika seperti kitu, maksudnya seperti menentukan awal bulan Ramadan biru yati hilalihi kuningali hilalna bulan Syawal fa ilam yuro maka lamun henteu ditinggal dekat tempo naon hilalu Syawalin hilal dina bulan Syawal wajaba maka wajib ikmali Ramadana nyampurnakeun Ramadan salasina kalawan 30 poe kalawan 30 naonana yauman poena. Nah, nu kadua para ulama mazhab bersepakat bahwa untuk menentukan masuknya bulan Syawal atau napi awal bulan Syawal tanggal hiji Syawal teh ya carana teh sami. Carana sami seperti ketika kita ingin menentukan awal bulan Ramadan. Kumaha carana? Ru'yatul hilal atau menyempurnakan jadi 30 poe dina bulan Ramadan. Karena teh misalnya pas ru'yah teka tempo ya. Teka tempo taya hilal teka tempo atau taya nu nyaksian gitu misalnya. Maka sampurnakeun Ramadan jadi 30 poe. Isukna berarti itu tanggal 1 Syawal. Karena ya. Nah, eta nu kadua. Nu katilu salisan wa inna siratal muslimina jeung sanyana ari sejarah kaum muslimin jami'an hal sakabehna
ala dzalika kana itu ru'yah jeung istiqmal bidun istitsnain tanpa terkecuali idlam naqif karena henteu nempo kaula ala khilafin kana perselisihan lahu pikeun itu dzalik min ahlil qiblah pikeun ahli kiblat diantawis ahlil qiblah kharija ahli sunnah anu kaluar ti ahli sunnah wal jamaah qabla zuhuril khilaf samemeh munculna perbedaan fi zamanil akhir di zaman akhir. Jantan anu katilu pengambilan metode menentukan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal itu berdasarkan perjalanan atanapi sejarah orang-orang Islam secara keseluruhan tanpa terkecuali. Jantan ti kapungkur oge menentukan awal bulan Ramadan itu dengan dua metode. Kahiji ru'yatul hilal, nu kaduana istiqmal gitu, nyampurnakeun bulan Sya'ban atanapi nyampurnakeun bulan Ramadan gitu nya. Jadi lamun erek naon hilal teu aya ya, maka rek nangtukeun tanggal hiji Ramadan, sampurnakeun bulan Sya'banna jadi 30. Rek nangtukeun awal Syawal, maka sampurnakeun heula Ramadanna jadi 30. Nah, hanya dua metode itu, ru'yatul hilal jeung istiqmal. Anu kemudian biasa dilakukan ke orang Islam ti kapungkur gitu nya, tanpa terkecuali. Jadi kaula saurasna Ali Maksum tidak pernah henteu ningali perbedaan terkait ieu dari ahlul qiblah jeung ahlus sunnah wal jamaah gitu nya. Sebelum kemudian munculnya perdebatan di akhir zaman. Jadi kapungkur mah teu aya. Terus nu kaopat, wa anna ahlus sunnati wal jamaati jeung sanyana ari ahlus sunnah wal jamaah wa ghairahum jeung saliyana ahlus sunnah wal jamaah eta ajma'u bersepakat saha maranehanana nyaeta ahlus sunnah wal jamaah kulluhum sakabehna ahlus sunnah wal jamaah ala adami jawazil amali bil hisabi karena eueuhna meunang migawe bil hisabi make metode hisab. Jadi nu kaopat bahwa ahlus sunnah wal jamaah jeung selain kelompok ahlus sunnah wal jamaah sadayana sepakat ajma'u kulluhum ala adami jawazil amali bil hisab. Dan sadayana sepakat bahwa metode untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal itu teu kengeng nganggo metode hisab. Sadayana sepakat. Nah, ieu disepakati ku para ulama. Hisab teh ya barobo sadayana ieu teh rek bobo we. Nah tunduh pisan kumaha bobo teh atau teu maksud ngawas tunduh kacida kumaha. Terus kumaha ari metode hisab teh minimal api-api ngalogat teh atulah entong ngagoler teuing api-api ngalogat teh entong ngagoler teuing. Terus naon nu disebut hisab? Nu disebut hisab teh mun teu sok rek bobo kakobong meuning kakobong. Naon nu disebut hisab teh? Nu disebut hisab itu adalah metode penghitungan matematis secara astronomis untuk menentukan posisi bulan. Eta nu disebut hisab. Jadi penghitungan secara matematis dan astronomis untuk menentukan posisi bulan eta disebutna hisab. Berbeda jeung ru'yatul hilal. Ru'yatul hilal memang ningali bulan. Dan biasanya itu dilakukan hilal teh bulan sabit. Jadi pas pertama kali awal masuk bulan itu kan bulan teh teu sampurnanya. Nah, untuk menentukan awal bulan itu dina Ramadan jeung Syawal itu
Sadayana ulama sepakat bahwa metodenya harus seperti itu. Ru'yatul hilal, ningali. Biasanya sok ningali nanti di pesisir pantai atau di pesisir pantai atau di tempat-tempat tertentu. Entah itu kasat mata atau menggunakan alat nganggo teropong. Nah, eta metode anu kemudian disepakati ku para ulama. Jeung sadayana para ulama di kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah kemudian nanti anjeunah henteu kemudian nyebatkeun bahwa metode hisab itu diakui sebagai salah satu metode untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng Syawal. Gitu nya. Misalnya orang bade menentukan awal bulan Ramadan sareng Syawal, tapi nganggo metode hisab. Nah, itu para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak mengakui metode itu, metode hisab. Penghitungan matematis secara astronomis gitu, itu tidak diakui. Ziyadatun ariya tatambihan minal fakir tal fakir lianna syari'a kulantaran sanyana ari syariat punten asyari anu mere syariat maksudna Kangjeng Nabi Allah sareng Kangjeng Nabi lianna syari'a kulantaran sanyana syari' pemberi syariat anu mere syariat Kangjeng Nabi Allah sareng Kangjeng Nabi eta lam ya'mur henteu miwarang syari' bihi kalawan itu hisab. Hada ari amrun bin nisbati kalawan dinisbatkeun dikaitkeun lil umumi untuk masyarakat umum. Wa amma bin nisbati lil hisabi jeung anapun anu dinisbatkeun ka ahli hisab lil hasib nafsihi dirina si hasib wa talamidhihi jeung murid-muridna si hasib faqad jawazahu maka estu geus ngamenangkeun itu hisab saha al Imam Syafi'i Imam Syafi'i wahdah janten saperkawis metode hisab untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng Syawal Kangjeng Nabi sebagai pemberi syariat, sebagai pembawa risalah anu nyareatkeun anjeunna memang tidak menyuruh untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng Syawal teh ku cara hisab. Dan itu secara umum sapertos kitu. Kecuali metode hisab itu digunakan oleh ahlina lil hasib nafsihi, tapi hanya untuk dirinya saja. Wa talamidhihi jeung kangge murid-muridna wungkul. Misalnya ada orang anu memang punya kemampuan ilmu hisab, biasa ngahisab anjeunna, kemudian punya murid-murid gitu. Nah, hanya untuk orang-orang yang paham saja itu boleh dilakukan metode hisab. Tapi untuk orang umum tidak boleh. Orang umum itu hanya harus mengikuti penentuan awal bulan Ramadan sareng Syawal itu hanya dengan dua metode tadi. Ru'yatul hilal atau istiqmal gitunya eta wungkul. Teu kengeng hisab. Tapi menurut mazhab Syafi'i boleh hisab hanya untuk orang yang ahli dan murid-muridnya saja, pengikut-pengikutnya. Maksudnya ya entah komunitas misalnya kan aya lembaga hisab misalnya, ya bolehlah itu. Kemudian anggota-anggotanya boleh. Di luar itu tidak boleh. Nah, ya menurut mazhab Syafi'i wungkul tapi gitu. Wa amma ghairuhu jeung anapun ari saliyana mazhab Syafi'i minal a'immah ti para imam sawaun min ahli sunnah sarwa wae min ahli sunnah wal jamaah boh ti ahlu sunnah wal jamaah wa ghairihim atawa salain ahlu sunnah wal jamaah faqalu maka berpendapat aranjeuna ahlu sunnah wal jamaah wa ghairihim teh bil man'i kana menolak mutlakon kalawan mutlak ay tegesna lil umumi pikeun umum wal khususi jeung khusus. Janten terkait kebolehan menentukan awal Ramadan
menggunakan metode hisab, yang membolehkan itu hanya madhab Syafi'i saja. Itu pun hanya boleh dilakukan oleh ahlinya dan para pengikutnya, misalnya lembaga. Di luar itu tidak boleh. Nah, itu hanya pendapat Syafi'i wungkul. Sasesana nutilu Maliki, Hambali, Hanafi secara mutlak menolak metode hisab, baik untuk orang umum atau orang khusus gitunya, tetap tidak boleh. Artosna selain Imam Syafi'i nutilu tadi menyepakati bahwa metode pengambilan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal itu harus dengan ru'yatul hilal sareng istiqmal. Nu kalimana wa anna ibrata jeung ari ibrah fi thubuti syahri ramadana dina menetapkan 2 bulan awal Ramadan wa syawalin jeung awal bulan Syawal eta bi ru'yatil hilali ku ningali hilal la biwujudihi bukan dengan ayana hilal, lain kulantaran ayana hilal. Bil fi'li kalawan migawe fil waqi'i dina anu tumiba anu terjadi pada kenyataannya, alladzi anu qad yu'rafu kadang-kadang diketahui itu hilal min tariqil hisabi ku jalan hisab atau dengan metode hisab. Hadhihin nataiju ari ieu kesimpulan, hadhihin nataijul khamsu ari ieu pirang-pirang kesimpulan anu 5 eta ma'lumatun diketahui minat tahqiqatil atiyah tina kajian-kajian anu bakal datang. Nah, engke kapayun bakal dijelaskeun rincian-rincian terkait anu nembe dijelaskeun. Janten nu kalimana bahwa menentukan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal itu naon sababna kudu biru yatil hilal. Kenapa harus dengan ru'yatil hilal bukan dengan metode hisab? Itunya la biwujudihi bil fi'li fil waqi'il ladzi qad yu'rafu min tariqil hisab. Jadi para ulama tadi atas sepakat bahwa metode mung 2 ru'yah sareng istiqmal, bukan dengan cara mengetahui ayana hilal. Misalnya ada metode-metode tertentu bil fi'li fil waqi, meskipun di kenyataannya memang aya hilal. Alladzi qad yu'rafu anu kadang-kadang dengan metode itu, dengan metode hisab itu bisa diketahui bahwa hilal itu ada. Dengan hitung-hitungan anu sifatna matematis, astronomis dan lain sebagainya terhitung, dan hilal itu memang ada misalnya secara hisab dengan metode hisab. Nah, ente sapertos kitu untuk menentukan awal bulan Ramadan mah memang harus katingali kudu katempo ku panon, entah itu dengan alat bantu atau dengan mata telanjang. Memang kedah sapertos kitu. Misal contoh kieu. Bulan teh teu katingali. Baik menggunakan alat apalagi dengan tanpa alat. Dengan mata telanjang gitunya misalnya. Teu katingali bulan teh. Tapi faktana bulan mah pasti aya, leres teh. Kan pasti wujud bulan mah pasti aya. Hanya saja tidak terlihat karena kehalangan ku mendung, kehalangan ku awan, kehalangan ku haseup atau debu atau apapun gitu. Intinya orang tuh bisa ningali, tapi faktanya kan bulan mah aya. Nah, dengan hitung-hitungan hisab itu bisa diketahui dan memang faktanya bulan itu ada. Tapi untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng awal Syawal itu tetiasa gitu. Tapi bukan hanya dengan nya bulan teh memang aya wujud gitu, tapi teka tempo weh maka lakukan metode hisab dan teu kitu gitu. Meskipun dina kenyataan memang bulan itu wujud ada. Nu mawi para ulama mah teu kengeng nganggo eta. Janten nu disebut ru'yatul hilal itu memang harus melihat.
Ente mengukur nganggap udah pasti aya lah, mal mungkin bulan teu aya gitu. Rek mendung, rek karena ketutupan awan jeung sajabana ada bulan mah pasti aya, pasti wujud gitu. Cuman persoalannya bukan itu, tapi memang kudu katempo. Nah itu, maka lamun teu katempo tadi opsina sanes hisab tapi istikmal, menyempurnakan bulan sebelumnya jadi 30 poe. Kartosnya wa fil madzahibil arba'ah jeung eta tetep dina kitab madzahibil arba'ah eta yasbutu ditetapkan naon syahrul ramadhana bulan Ramadan, menentukan awal bulan Ramadan bi ahadi amroini ku salah satu dua hal. Al awwalu ari anu kahiji eta ru'yatu hilalihi, ningali hilalna awal Ramadan. Idza kanatis sama'u khaliyatan, di mana-mana kabuktian naon as-sama'u langit eta khaliyatan bersih mimma tina perkara yamna'u anu nyegah itu mah ar-ru'yata kana pandangan min ghaimin tina mendung, misalnya kulantaran mendung, au dukhanin atau asap, au gubarin atau debu, au nahwiha atau sabangsana itu salasah anu tilu ghaim, dukhon, gubar. Nah jantan para ulama anu opat menegaskan kembali bahwa menetapkan awal bulan Ramadan itu hanya boleh dengan dua cara. Bi ahadi amroini, al awal ru'yatu hilalihi, kuningali hilal Ramadan, awal Ramadan iraha lamun kabuktian langit teh henteu katutup, maksudnya lamun kemudian eta si bulan teh teu katutup ku mendung, kulantaran mendung, dukhon au gubar gitu. Nah itu metode yang pertama. Nu kadua asani ikmalu sya'bana salasina. Ari nu kadua eta ikmalu sya'bana, nyampurnakeun bulan Sya'ban salasina kana 30 naonana yauman poena. Idza lam takun di mana-mana henteu kabuktian naon as-sama'u langit eta khaliyatan bersih mimma dzukira tina perkara dzukira anu geus disebutkeun itu mah. Dan wae anu ngahalangan teh mimma dzukira teh ghaim, dukhon, gubar. Nah itunya liqaulihi kulantaran dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumu liru'yatih wa aftiru liru'yatih. Sumu kudu puasa aranjeun kabeh liru'yatih lantaran ningali hilal, wa aftiru jeung kudu berbuka aranjeun kabeh, maksudna ngalaksanakeun hari raya aranjeun kabeh liru'yatih kulantaran ningali hilal. Fa in ghumma alaikum, maka lamun menutupi mendung gitunya, menutupi mendung teh kana hilal, alaikum atas aranjeun, fa akmilu maka nyampurnakeun aranjeun kabeh iddata sya'bana kana bilangan bulan Sya'ban salasina kana 30 poe. Nah eta metode nu kadua. Dan di nu madhab anu opat untuk menentukan awal bulan Ramadan itu hanya dengan dua cara. Nu kahiji dengan cara ru'yatul hilal, nu kadua dengan cara istikmal, nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Hanya itu saja. Metode ru'yatul hilal hanya bisa dilakukan lamun langit henteu katutupan. Teu katutupan ku mendung, haseup, debu jeung sajabana. Nu kadua ikmalu Sya'ban, nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Nah, pendapat ieu terkait metode pengambilan iraha awal bulan Ramadan ieu teh dumasar kana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngadawuh sumu liru'yati. Anjeuna miwarang urang sadayana untuk berpuasa karena melihat hilal. Wa aftiru liru'yati, jeung kudu ngalaksanakeun Idul Fitri kulantaran ningali hilal oge
gitunya. Nah ieu dasarna numawi para ulama anu opat bahkan secara umum di luar ulama anu opat ge tidak mengakui metode hisab untuk menentukan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal. Di antawis dasarna eta sumu liru'yati wa aftiru liru'yati. Fa in humma alaikum fa akmilu iddata Sya'ban 30. Lamun teu katempo cenah hilalna maka sampurnakeun jadi 30 poe dina bulan Sya'ban. Misalnya orang ya noong ya malam ke-28 tawa geus rek 30 poe teh sebelumna pan noong heula. Ternyata dekat tempo hilal teh tuluikeun we bulan Sya'ban jejegkeun jadi 30 poe ulah waka puasa gitu nya. Lamun teu katempo mah kecuali lamun katempo nya sok puasa ulah ngajejegkeun. Ziyadatun ariya tatambihan minal faqir ta'al faqir. Wa ma'nal hadis jeung ari maknana hadis maksudna makna hadis sumu liru'yatih wa aftiru liru'yatih manana teh eta annas samaa sanyana ari langit idza kana di mana-mana kabuktian itu sama bis samai eta bis samai kalawan langit naon ghaimun mendung. Lamun sanyana ari langit di mana-mana kabuktian di langit teh naon ghaimun mendung fa innal marji'a maka sanyana ari tempat pangbalikan dibalikeunana fi dzalika terkait menentukan awal bulan Ramadan fi dzalika tadina subutu awali Ramadan syahrul Ramadan eta yakunu kabuktian itu marji' ila Sya'ban kana bulan Sya'ban bimana an nukammilahu 30 yauman kalawan nyampurnakeun hu kana bulan Sya'ban 30 kalawan nyampurnakeun urang sadaya hu kana bulan Sya'ban 30 yauman 30 nanana yauman poena bihaitsu law kana naqisan kusakira lamun kabuktian itu bulan Sya'ban teh eta naqisan kurang fi hisabina dina hitungan urang sadaya nulghi maka ngabaikeun urang sadaya dzalikan naqsu kana itu kurang kana itu kakurangan wa in kana kamilan maka lamun kabuktian itu Sya'ban teh kamilan eta kamilan sampurna wajaba maka wajib naon as-shaumu puasa wa hadhil qaidah jeung ari ieu qaidah eta wada'a menetapkan atau disimpan nyimpen kana itu qaidah saha asy-syari' anu mere syariat nyata Allah jeung rasulna alladzi amara anu miwarang asy-syari' bisyami kana puasa bahwa jeung ari syari' eta sahibul haqqil mutlaq anu ngabogaan bebeneran kalawan mutlak fi nasbil alamati dina masang tanda-tanda allati yuriduha anu ngamaksud atanapi mikahayang syari'ah kana itu alamat. Jantan makna hadis sumu liru'yatih wa aftiru liru'yatih gitu nya. Ieu teh lamun kemudian langit teh henteu katutup ku mendung, ghaim, dukhon, ubar gitu nya. Nah lamun katutup maka kembalikeun deui kana bulan Sya'ban maksudna sampurnakeun bulan Sya'ban. Lamun katutup berarti bulan ieu teh ya masih kena bulan Sya'ban. Acan bulan Ramadan. Urang noong ternyata teu katoong bulan teh, teu katoong hilal teh. Maka kembalikan waktu itu ketika orang keur noong hilal karena bulan Sya'ban gitu nya. Maksana ku nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Berarti noongna poe ka 28 pan
itunya noong malam 28 teh ditoong misalnya dina poe 28 teh noong ternyata ketika tempo berarti isuk 30 teh masih bulan Sya'ban sampurnakeun jadi 30 lamun katempo sok sanajan teu jejeg nya atas eta nu jadi patokan naon ru'yatul hilal. Nah kemudian lamun kurang ternyata dina hitungan urang teh dina kanyataan teh misalnya kurang maka abaikan saja itu kekurangan. Misalnya maksudnya kurang di dieu ternyata can asup ya karena awal Ramadan atau geus asup karena awal Ramadan. Tong jadi kemudian kapangaruhankeun we. Sapanjang urang teu ningali hilal meskipun kanyataan misalnya kurang atau leuwih gitu nya teu nanaon. Wa in kana kamilan maka lamun sampurna bulan Sya'ban wajib shaum wa hadhi. Nya maksudna kieu. Lamun misalnya kanyataan kurang ya bulan Sya'ban teh. Masih keneh kurang dina hitungan teh. Dina kulantaran orang make ru'yatul hilal. Nya teu nanaon. Kekurangan itu jangan misalnya dina kanyataan geus asup tanggal 1 Ramadan, tapi dah hilalna teu katemponya atas wios we. Wios teu nanaon. Fa in kana kamilan wajib shaum. Lamun teh mah sampurna, maksudna geus sampurna 30 poe, maka wajib puasa. Gitunya maka wajib puasa. Jeung ari ieu kaidah teh anu diparentahkeun ku Kangjeng Nabi, ku Allah sareng Kangjeng Nabi. Sareng ari Kangjeng Nabi, Allah sareng Kangjeng Nabi teh eta jelas sahibul haqqil mutlaq, anu ngagaduhan bebeneran kalawan mutlak dina menentukan tanda-tanda anu dipikahoyong ku anjeunna. Qala asy-syaikhu ngadawuh saha asy-syaikhu Syekh Ali Ma'sum wa fi qaulihi jeung eta dina dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa in ghumma alaikum maka lamun kahalangan itunya kahalangan kumendung alaikum atas anjeun kabeh ka anjeun kabeh wajadana maka mendapati abdi sadaya al hanabilata kana madhab Hambali yahtatuna kehati-hatian Hanabilah anu berhati-hati itu Hanabilah maranehanana Hanabilah madhab Hambali faqalu maka berpendapat itu Hanabilah idza ghumma di mana-mana katutup naon al hilalu hilal fi ghurubil yaumit tasi'i wal 'ishrina dina surupna poe ka-28 min Sya'bana tina bulan Sya'ban fala yajibu maka henteu wajib naon ikmalu Sya'bana nyampurnakeun bulan Sya'ban salasina kana 30 naonana yauman poena wa wajaba jeung wajib alaihi kasiman naon tabayyitun niyah meutingkeun niat wa shaumul yaumit tali jeung wajib puasa dina poe anu bakal datang litilkal lailah kulantaran itu peuting sawa ungkana sarwa wae fil waqi'i min Sya'ban dina kanyataanana bulan Sya'ban au min Ramadan atau bulan Ramadan wayan wihi jeung niat itu si man hi kana saum min Ramadan tina bulan Ramadan fa in dhahara maka lamun tampak lamun jelas fi asnaihi dina pertengahanana itu saum naon annahu sanyana itu yaum eta min Sya'bana dina bulan Sya'ban lam yajib maka henteu wajib kasiman naon itmamuhu nyampurnakeun puasa. Tos selasa kitu. Janten saur Syekh Ali Ma'sum saperkawis dawuhan Rasul fa in ghumma alaikum ila akhirih di dieu teh aya pendapat di madhab Hambali. Madhab Hambali berpendapat sebagai bentuk kehati-hatian, ihtiyat. Jantan anjeunna berpendapat idza ghummal hilal fi ghurubil yaumit tasi'i wal 'ishrin
Lamun misalna dina poe ka-28 ya, pas sore 28 teh tina bulan Sya'ban katutup non hilal teh katutup ku pedah mendung atawa aya awan atawa naon wae lah anu matak ngahalangan pandangan urang kana hilal teu katempo ya bulan teh. Maka fala yajibu ikmalu Sya'ban salasina yauman, teu kudu nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Ari tadi mah kan aya dua metode tadi mah nya. Metodena ru'yatul hilal sareng istikmal. Nah, saur Hanabilah cenah, lamun misalnya ternyata ru'yatul hilal gagal kulantaran teu katempo, maka teu wajib nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe. Katos teh, misalnya dina poe ka-28 urang noong ya. Yang nangtukeun isuk teh awal Ramadan atau lain. Ternyata teu katempo. Hari tadi mah pendapat nu sanes mah sampurnakeun jadi 30 poe, upami saur Hambali mah teu kudu disampurnakeun jadi 30 poe. Terus kumaha atuh? Wajaba alaihi tanbitun niyah wa saumul yaumit tali. Jadi manehna wajib dina peutingna teh ngalaksanakeun niat puasa jang poe isuk poe ka-30. Kados teh? Kan aya nu memehna mah kudu nyampurnakeun jadi 30 heula bulan Sya'banna. Tapi menurut madhab Hambali mah sebagai bentuk kehati-hatian maka dina poe ka-30na isukna ya pas sudah salapan noong teh ternyata katempo tos weh teu kudu dibuleudkeun jadi 30. Isukna tetap wajib meutingkeun niat, maksudna wajib niat jang puasa poe isuk. Kitu nya. Mana bieu teh? Halaman sabaraha bieu teh? 4 genep. Litil kalailah sawang kana fil waqi min Sya'ban aw min Ramadan. Maksudna sarua wae dina kanyataanna eta rek bulan Sya'ban atau bulan Ramadan. Jadi rek eta bulan Sya'ban, rek eta bulan Ramadan dina kanyataanna tetep mazhab Hambali mah sebagai bentuk kehati-hatian anjeunna ngawajibkeun puasa isukanana dina poe ka-30 teh. Lamun dina poe ka-28 teu nempo hilal gitunya hartos. Terus wayanwihi min Ramadan. Nah, fa in dhahara fi athnaihi. Nah, kemudian ternyata jelas ya dina pertengahanana. Jadi pas poe ka-30 teh urang puasa. Da urang mah mazhabna mazhab Hambali misalnya. Tuluy puasa isukna teh. Kemudian tampak poe ketika orang keur berpuasa teh pas lohor jelas ya misalnya teh pengumuman di lembaga hisab atau di lembaga tertentu lah atau di orang tertentu anu memang punya kapasitas katempo cenah hilal teh jelas wae informasi jelas terkait awal bulan Ramadan ketika manehna keur berpuasa bahwa puasa teh isukan cenah tanggal hiji teh isukan. Nah lamun jelas kitu annahu min Sya'ban bahwa eta teh bulan Sya'ban ketika manehna keur puasa teh kan berarti dina poe ka-30 ya. Ternyata teh masih Sya'ban dan informasi itu diketahui di pertengahan manehna keur puasa dina poe ka-30. Artos teh geus jelas ya informasi, aya berita, aya pengumuman di Menteri Agama atanapi lembaga-lembaga tertentu lah. Nah, maka lam yajib itmamuhu, maka henteu wajib naon itmamuhu nyampurnakeun itu puasa. Maksudna nya geus batalkeun puasa. Nah, artos teh qauluhum hadza binisbah li awali Ramadan. Ari pendapat ieu teh, pendapat Hanabilah teh dinisbatkeun terkait menentukan awal Ramadan. Jadi wihan deui. Sadayana ulama upami kitu, sadayana ulama sepakat untuk menentukan awal Ramadan sareng awal bulan Syawal itu hanya boleh dengan dua metode. Satu ru'yatul hilal, dua istikmal gitunya nyampurnakeun 30 poe boh nu Sya'ban jang Ramadan atawa nu Ramadan jeung Idul Fitri jeung Syawal. Hanya dua itu saja. Tapi cek Imam Syafi'i dikecualikeun menang hisab tapi hanya untuk orang-orang yang ahli.
itunya orang-orang yang ahli saja. Kemudian pengecualian anu kadua, mazhab Hambali metodena sami ru'yatul hilal, tapi lamun dina Sya'ban, dina akhir Sya'ban ternyata teka tempo, mazhab Hambali mah kemudian tidak menganjurkan untuk menyampurnakeun 30 poe Sya'ban teh tos puasa, tetap ru'yatul hilal, tapi lamun teka tempo tetap wajib puasa. Entah itu dina kanyataan ternyata Sya'ban atau Ramadan teu masalah. Sapanjang pas ru'yatul hilal teka tempo, maka manehna tuluy wajib puasa. Naon sababna? Ihtiyat. Ihtiyat bisi ternyata memang Ramadan. Nah, kecuali ternyata pas manehna keur puasa dina poe ka-30 teh puasa. Aya pengumuman isuk cenah puasa teh. Maka manehna teu boga kewajiban namatkeun puasa, tos buka pas lohor gitu nya. Atawanya begitu aya informasi lah. Begitu aya informasi sok manehna buka. Teu kudu disampurnakeun puasana. Nah, pendapat mazhab Hambali terkait ieu bahwa wajibna ngalaksanakeun puasa lamun hilal teu katempo teh ieu dinisbatkeun untuk menentukan iraha awal Ramadan. Kardosnya gitu. Wa amma bin nisbati li akhirhi jeung anapun anu dikaitkeun pikeun akhirna Ramadan fa innahum maka sanyana Hanabilah eta kasyafi'iyah seperti mazhab Syafi'i wal Hanafiyah jeung Hanafi wal Malikiyah jeung Maliki fil qauli dina pendapatna biwujubi ikmali Ramadana salasina yauman dina kewajiban nyampurnakeun Ramadan jadi 30 poe. Idza humma alaihim di mana-mana katutup ya alaihim katutup hilal teh kulantaran awan debu jeung sajabana alaihim ka sinas kullu dzalika maka saban-saban itu mazkur amalan punten titik eta teh idza humma alaihim gitu nya. Jantan lamun tadinya pendapat Hanabilah terkait lamun teka tempo hilal pas ru'yah maka tuluy puasa ieu teh dikaitkeun atanapi metode untuk menentukan awal Ramadan saja. Tapi lamun untuk menentukan iraha awal bulan Syawal mah kasyafi'iyah wal Hanafiyah wal Malikiyah gitu nya. Dan untuk menentukan iraha tanggal hiji mah Hambali ge sami berarti ku nyampurnakeun 30 poe dina bulan Ramadan. Karena janten nu tadi dijelaskeun ya nu memehna itu mah hanya untuk menentukan awal Ramadan saja. Untuk menentukan akhir Ramadan atau tanggal 1 Syawal itu sami jeung pendapat madzhabul arba'ah sareng nu sanes anu sasesan anu tilunya Hambali oge. Jeung Syafi'i jeung Hanafi jeung Maliki sami sampurnakeun Ramadana jadi 30 lamun hilal teu katempo idza humma alaihim kullu dzalika ari tiap-tiap itu mazkur amalan ngamalkeun bil ihtiyati kalawan ihtiyat fil ibadah dina ibadah. Maksudna naon anu tadi disebutkeun naon tadi nu dijelaskeun nu diaos ku urang sadayana teh ieu teh dina raraga ngamalkeun kehati-hatian ihtiyat dina ibadah gitu nya. Jadi bukan mempersulit gitu. Jadi kullu dzalika teh dzalik di dieu teh mazkur teh min adami wujubi ikmali Sya'ban wa wujubi ikmali Ramadan gitu artinya terkait eueuhna kewajiban nyampurnakeun bulan Sya'ban atawa wajibna nyampurnakeun Ramadan misalnya. Eta ieu teh Hanabilah berpendapat model kitu teh dina raraga ihtiyat dina ibadah lain erek mempersulit gitu. Tos sok bisi bade bobo. Mudah-mudahan aya manfaatna sareng berkah sok sanaos bari nundutan. Wallahu a'lam bishawab wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.